copet direret awewe tenya ho salak isaku aing molongo bari jeung teu dikolor jogeup teh kana bobogaan aing kadenge eta copet ngomong nah cenah HP teh hipu casing na karet nah cenah HP teh dipencet teh ngarenghap ngajarkeun teh ngarenghap padahal ngagurinya nunga SMS ngomong wah ku aing eta leungeunna didengkeke ku kelek kak benang sia copet cik aing sok sia mending dicarowokeun copet ku aing abe pada neungeulan mending coo nyamareun mending nyoo ngeunah we nepi ka Lur Agung teh peureum beunta kieu aing aduh ampun Gusti lalakon nepi ka kitu ca pangalaman hirup kan alah aya HP kan mudah aya HP busiat amun tong dituluy ka sia alah pangalaman teh basare ka Sumatera we hayang seuri teh eh nah we kayang seuri ya kan oh basare ka Lampung ning harita bener basa kamu are ini Merak benernya. Dek kamu ora nim teh geuning ti di Tanjung Priuk. Lain Tanjung Priuk ti Merak. Ai ti Merak. Ti Merak. Ti Merak dek ngajugjug ka Bangkau Huni. Muntas laut. Ai di tengah kapal meureun muatan teh kala luar. Nempo pamandangan ingin ngajajar ingin dek. Oh, bari dadah. Nempo kaindahan laut. Katebak ku angin laut. Nu ada dojerit awewe. Amuing. Tulung. Si horeng eta awewe teh rag-rag kantongna. Mangkaning dina kantongna teh duit 5 juta. Amuing. Surat-surat penting. Mas. 200 gram. Allah. Tulung. Itu kantong kuring rag-rag kacai. Sok ge cenah. Artosna mah mangga 5 juta mah eta we barang-barang pentingna surat. Ajrag-ajragan saha nu rek nulungan geus sok ka laut. Sosoroh modar. Sarua we jeung sosoroh kojor. Nu eta mah aya lalaki kolot. Kumaha Kang? Gajleng. Kejebur. Kuluasan. Aki-aki keceprek. Eta kantongna kebeneran karawel. Atuh pagawe kapal teh ngalungkeun tambang. Allah. Terus. Kesat kejebur. Kabeneran kudu salamet. Tambangna teh karawel ku si Aki. Atuh salamet ka luhur tegor we surak jelema. Wah, kaget. Eta mah si Aki munang pujian angkat jempol. Hidup Aki, hidup. Hidup. Hidup Aki boga duit 5 juta. Apan urang mah atohnya lamun dipuji nyanya ieu mah kalah ambek aki-aki teh amak kumaha abus ka jero kapal nyokot bedog oh. Diulang-ulang kieu goblok sana sana ieu artos aki kelengan soal duit pelanan aing teu ngeunah naon saha nu nyuntrungkeun aing tadi si horeng soak meureun aya nu nyuntrungkeun paingan teu bunga ampun eta aing seuri 3 jam teu angeus-angeus. Nepi ka dibawa ka rumah sakit aing hari. Akibat seuri. Nah kitu euy lah. Bibirna renyah bener 3 jam. Rupa-rupa pangalamannya Kang. Alah. Nuhun Neng Nunung. Bang Bung hideungna katampi. Katampi. Nepi ka kagungan gelar paneng Nunung mah. Bang Bung Hideung. Si Bang Bung Hideung teh ieu. Nya. Baheula mah kitu si Nen teh. Naon baheula ka? Tah si Ibi baheula boga salakina teh ka urang dieu ka almarhum Ono. Kang Ono. Ngaranna si Jangkrik, Mas. Si Jangkrik boga lanian. Gelar si Jangnya di Losari teh. Heeh. Boga lanian si Jangkrik, Bang. Aya si Kerak. Si Kerak. Si Heulang, si Toed,
Cimanyar, Cilayung, Sinen, Desi Gereleng, Cicangkurileng, Gagak Meri, rupa-rupa, Si Koyup, Si Cineur, Si Walet, Si Walet, tak iya Si Bangbung Hideung, Aya Si Balon, Hey, naon mah ke Si Balon? Hey, dilani Si Balon mah sejarah nate. Dalang teh baheula teh rek ngawayang totoronan. Oh, bener. Sinen ngan hiji-hiji na eta gering, plu. Aduh, plu batuk. Ngucur irungna teh. Wayahna nyai cenah gering-gering oge init eueuh Sinen. Heeh. Ini teh caritana Sinen teh bari ingsir-ingsirkan. Aduh, atuh dina panggung teh karunya. Syarikaya kemang laja. Kemang konteng. Di astana bari jeung sri cari kaya kan cari kaya di astana can aya tisu ari teh mah atuh lahunan tukang rebab teh pinuh kuleho lain kopieun kala kuleho palebah gandrung nya ngejerit teh Sinen gandrung plenung tina irungna teh leho bletok tah tidinya dilani we Si Balon. Oh benar. Paingan. Nalah. Paingan atuh. Rido we disebut Si Balon teh. Ya rido we. Dah heueuh bener kitu. Heeh. Si Lalur. Eh. Aya Sinen Si Lalur. Boga riwayat teh. Oh, aya ngawayang itu di Salem. Wah jauh. Lempang. Iya. Kaciburum. Ciburum. Ayo ngawayang baheula mah geuningan jam genep ka karengeusan. Geusan. Gamelan digotong. Lalumpang geus Sinen teh. Geus jeung tunuh jeung naon jeung kapanasan. Aya di tengah jalan teh kebon bonteng aya saung bus ya Sinen teh gek diu blak kenang karak da tunuh mureun nya. Oh bakat ku tunuh. Makaning gede angin rok rokna teh kasingkapkeun ku angin ari breng teh eta mah laleur dina salana jerona nepi ka numpuk teh laleur oh eta laleur ngararomong ka dieu euy aya poe tarasi aya milik tadi dinya dilani we Si Laleur di dieu mah deukeut ka tarasi alah aya anu kitu Sinen aya deui Si Laja eh kumaha Si Laja Si Laja Sinen heeh kumaha riwayat mah aya ngawayang Sinen teh harita teh hujan ngaririncik hujan teureun-eureun ti jam 7 sore nepi ka subuh hujan teh nu leutik teh geuning tapi ngaririncik lila nu kitu mah lila da ngaririncik nu lalajo eueuh aya anjing rageg perbu tulang nya teh sip di buligir heuh ai Sinen tengah peuting hayang kiih meureun beser atuh da mah anteur meureun ku catrik ka pipir nu boga hajat da eueuh nu lalajo Sinen si Cineur singkapkeun samping calana jero diporosotkeun jogek teu kuat pikiihun muni beres lempeng pisan kana boros laja muni beres geus beak cikiih teh kikituan ka Sinen teh alah geus teh nuhun ja alah ampun Gusti rupa-rupa kajadian nya kan nya heeh tadi dinya dilani we Si Laja dua poe mah eta laja hideung we oh digebrong laleur. Ampun. Ada bener luntur. Aya nu napa mana? Luntur. Rupanya euy. Aralus Kang Dongeng. Eta nu balik ti Arab ra Kang. Eta Abah Suminta. Kumaha kulan? Parantos sepuh
pidato cangker kene. Oh, capek tangkan. Barunya mah itu Abah Dalang Sunarto. Kumagang. Mun geus ta weh wo. Da dalang gitu. Oh, dalang ka pungkur pajong payu ka baheulang. Ingat ka aki-aki gitu je. Ingat kumari Akang. Boga pamajikan si Nini ai imah nenggang. Nenggang, jauh ka tetangga. Hujan ngaririncik ditepas seduaan si Nini jeung si Aki. Si Nini nyepah si Aki kelempung-kelempung urun kolobot. Gigireun ucing. Digigireun ucing budug ning. Hujan ngaririncik anak jararau. Nu di Jakarta, nu di Sumatera, nu di Surabaya, nu di akhirat. Anu maot. Anu maot. Eta si Aki merong ka si Nini jeung hujan ngaririncik. Ai merong kana susuna. Sangkilang susuna geus siga giribig butut teh geuning. Da geus kolot. Geus kolot gumelis. 77 taun gumelis. Si Nini era mulanya di perong ku salaki. Naon maneh teh Hasan? Hasan ngaran teh Jaki. Tara-tara ti sasari merong teh meni sokot. Ih lain esih. Sabenerna aing teh geus 30 taun teu ngalaman kikituan. Ayeuna aing aya kahayang kira-kira nang maneh daek esih. Baruk si Hasan aya kahayangnya. Heeh. Sugan teh aing wae nu kitu. Sarwana. Lain sarwana urang ye. Da geus seubeul urang Kang. Heeh, hayu atuh. Aduh. Atuh si Aki dikitukeun teh jo dirik-dik geus si Nini dibawa. Asa meunang jalan. Ka kamar der we gatrik. Eta si Nini pikeun ngejerit atuh. Ngejerit kumaha? Alah si Hasan. Naon sih teh kawas gadis yang pake ngejerit? Lain, aing mah kaget. Kaget naon? Eta bobogaan siapa jadi gede gitu. Lain gede goblok nilep geuning teh aduh. Geus kolot pasok nilep. Aing nilep jadi tilu atuh puguh ka gunung. Alah. Kahayang gede. Nya ah meureun eta si Nini ka si Aki isuk-isuk ngala akar eri. Akar eri. Akar jame. Wah digodog. Tah inuman ku si Aki nya aya keneh kahayang mah Hasan. Inuman eta we si Aki tah. Saminggu dijabah. Dijabah Kang. Dijabah. Kumaha teteh? Keur ngored manehna meureun dorana ka geduk-geduk ka si eta. Yo pudeg-deg jadi lu. Nepi ka ngebeling atuh. Wah, cul teko cul pacul lompat ka imah. Esih jadi ayeuna mah siah. Wah, atuhun joder weh dulu. Oh, gatrik deui. Poli deui. Hayu basa eta mah si Nini panu ngejerit. Ayeuna tibalik jadi si Aki nu ngoceak. Kumaha ngoceakna? Alah, sia esih. Make irek sia teh. Hese dulu. Lain hese goblok si ate api. Naon? Eta samping milu ka jero. Eta rusuh teuing. Rusuh, rusuh. Tara-tarap ti atuh. Jadi tanah ngeus jo. Kelepak ku si Aki. Naon? Ter. Naon tah? Wolah. Utah muntah-muntah bawa ka dokter teh. Oh naon teh ieu nginum susu kadaluarsa. Beureu susu si Nini dikenyot bayangkeun 50 30 tahun meungeus mengandung bakteri. Susu kadaluarsa aya virus mengandung bakteri geus 30 tahun aduh. Nggak sih ah kemana karepe ngomong sih ah. Bae, bae resep ke Arab. Kan balik di Arab atuh Akang. Hah? Balik di Arab tuh ya.
Ah, tong kemalinaan anak. Kayak hiji deui we eta. Narayana. Tah, anak balik ti Arab dah. Narayana. Syahok. Naon ah? Hayang cecerowokan ka dunungan aing. Eta mah nu balik nabeuh. Kumaha cenah? Mulyana. Wah, ka saha teh? Mulyana. Narayana. Saha cecerowokan ah? Teuing. Alah. Leret atuh. Suka teh lain lomang. Meni jero gawir. Heuk leret teh diukeun. Naon pot? Aya nu cocorowokan agan. Aya nu kapanderian deui. Narayana. Saha? Aya naon pot? Eta di payuna nu cocorowokan agan. Cocorowokan teh. Narayana. Tuh. Saha, Kang? Moal pagawe kereta api. Sinis. Nah, onjak, halian-halian kacau-kacau. Haitu. Haitu kolot mah ulah pipilun kana urusan politik. Si edan sia. Nyare ka kolot ulah we gabung kolot teh. Setiaki. Walah, Kang Rayi geuning Setiaki. Lu rayina lu. Oh, laras. Putra na eta teh naon Setiajid oh eta oh bener euy Raja Lesapura oh bener rayina putri eta teh oh bener geuning Setiaki leres pisan ulah kaget sia kulajar dikawanakeun lanceung aing. Iya, iya. Iya, Akang. Teu payus di anak ratu, teu wajar di anak raja, teu gining di anak pamimpin. Nanaonan kitu. Aya kajadian naon? Kajadian naon? Kajadian naon? Luntur dulur laas baraya leungit pensakang. Ngawiwirang ka nagara. Aya kajadian yeuk siap. Lo. Alah, bawa-bawa dulu. Naon teh Kang? Mabok meureun. Teuing. Yo jalebet we. Ya Akang, ya diuk. Baik. Naon ye Setiaki? Allah. Eta kuah moal mabok raka. Ya ye. Aki jangan ngomong-ngomong, ngomong-ngomong siya. Di kamanakin lanceng ayin. Saha, yai. Saha. Sani gebugan memawakan ngaku siya. Sing, sampur ke naon gitu ya pasaran. Kang, atuh. Iya teh, ayah per... pangeran
Ningali kajadian anu nama sumping. Doh, leres. Guniraha ngandika, yai. Supados ditenangkan heula rai. Hakim netepkeun naon rupiha kajadian teu bisa jadi tanpa sabab. Doh. Cepi. Naon ieu kajadian? Montong kepada karab sia. Luntur dulur laas baraya leungit pensakaki. Itu patut kalakuan teu payus di anak ratu, teu wajar di anak raja, teu ginding di anak pamimpin. Ngawiwirang negara. Heh. Nepi ka teh hot-hot aing ngorbankeun jiwa.
bikin ngaronjatkeun harkat darajat nagara lesan pula. Walah, eta kari-kari dirusak ku sambil. Ke dirusak naon ieu teh? Eta awewe teh keur dipamerkeun lanceuk teh. Dina papanggungan der digubung. Nya ge kabogo atuh kitu-kitu teuing ajen euy. Oh, ulah kaleuwihan atuh. Naon ieu teh? Duh, tacan ka hartos ieu teh. Oh, pasti kan. Cing atuh kanya hayang ka harti kuring oge. Nya. Naon masalahna atuh? Akang teh naon dosa teh? Lanceuk aing dibawa tina papanggungan. Di kemana kedena? Oh, setia boma. Heeh. Di mana eta? Ieu teh iraha kajadian teh? Walah iraha. Kapan sampean anu bawa? Iraha teh? Cikene. Ayat 2 jam di tukang pikaida. Di kajadian di pikaida. Ke. Yayi. Seueur saksina akang teh mios ti Mandura teh ngajug-jug ka Astina nyamper anu jadi adi. Walah, eta nyatana Arjuna. Ngahaja maksud nyamper adi teh hayu cekeng. Urang ka nagara Lesan Pura margi di ditu teh nuju hajatan, nya eta saembara. Urang bantoskeun. Bilih aya kajadian naon-naon urang bantoskeun. Ti mangkukna akang teh sasarengan sareng pun adi dugi kadangat aya teh acan tebih akang teh acan ka mana-mana bujeng hiya ka nyaring teh ngimpi-ngimpi acan akang kedah gaduh kalakuan kitu. Walah leres kulan di aku mah sia nyen alasan ka mana karep sumuhun pan saksina ge iya Ji Arjuna taula saksi lah sarwana sia abdi oge saksi cabok wae. Panggil nyarita kan. Dempe atuh tong pipi luweur. Pan sidik ieu teh keur ribut. Lamun jalan mah keur ribut, turungan keur ribut, urang ulah ngacabrek wae. Naon sababna? Urang teh cicing atuh maneh hoge deui. Eta kasaruan. Berisik wae sering dicicing. Masalahna ge geuleuhan ku ayeuna urang ngacabrek teh. Naon sababna? Jempe atuh deui kumaha teh. Meni teu bisa jempe eta bibi. Kaula geus can ngarti ieu kajadian teh. Naon anu kajadian nepi ka kieu teh? Yai atuh satu. Tuh, sarere apa dicarekan? Geuning neungeul ka aing pajarkeun sono teh. Ya abe kabagiannya sarere apa? Curing sia. Di kamanakeun ayeuna aceuk setia boma. Bujeng hingga kanyaring akang teh teu ngimpi-ngimpi acan kedah kalakuan modeh kitu. Acan ngadampal akang teh kana kapusir dayeuh. Karek nepi ka dieu ieu teh akang teh lumampah ti Astina teh. Alah, untung nyieun alesan. Utang pati bayar pati utang wirang bae hilang. Modar ayeuna keneh kurang ajar. Oh. Jadi solusina jalan kaluarna akang kedah ditandasa, mangga. Mangga. Ngan meureun akang aya hak pikeun bela diri. Bela diri. Coba-coba urang patut tunggalan. Duh, setia kisan aya nu ngelehkeun nepi ka ayeuna. Oh. Kitu. Iya. Panuhun we Kang, ulah jadi. Ulah. Ieu teh saderek boa-boa ieu teh panginten aya kasang tukang anu ngadudomakeunana. Tenang ya, tenang. Wah, leres. Aya pihak katilu ieu teh anu ngadudomakeun antara dulu jeung baraya. Tong pipiluan Arjuna. Kepret ku aing. Wah, ngeganggu kadundungan aing ku aing ningali. Beres, beres, Kang. Dodet ku aing ningali ku. Kan tepel ku Kang. Ulah pipiluan maneh ka dieu we ka dieu. Mundur kitu. Duh, lamun mujeng musuh ku aing gabru ge. Buat teu ditilap. Ya kae jeung dulur geus itu. Buat teu ditilap ku Kang. Hayang saena mah saderek sareng saderek mah musyawarah we kumaha carana milarian jalan siga sia nyingka eta hayinga ada eta ku ngilu ada eta ku ngilu carita urang ajat tarayo.
Deni Setiaki. Doh. Kitu-kitu na Setiaki. Laras na napsu teku. Jadi teku nanaon salira rag-rag neme dikersakeun Akang Slamet. Walah aya kitu. Kedah kumaha jalan kaluarna? Mangkar. Jauhan Akang, jauhan. Tebihan. Jauhan. Tebihan. Anulah tebih teuing. Ya kalah. Jadi. Tapi hanya ji. Borokan Gusti Arjuna. Tupino dama. Syawiyos rayi bademios. Kakang naraka jahanam. Naka bandara. Nu gelo gini. Ah, didangu teu ingat tuh Gusti. Raden Narayana. Iya gak. Tersangka nafsuna Setiaki luar biasa. Doh, leres. Emut karena purwa daksina. Purwa. Purwa marang wiwitan. Daksina. Daksina wekasan emut karena Aji Triwikrama. Leres. Meremkeun socana. Rapsi dakep sina kutunggal mateni babahanan catur dria. Catur? Catur araning opat. Dria. Dria araning angen-angen sir budi cita lan rasa. Iya inge. Raden Narayana dudu wong samanea manusa trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusa. Iya inge. Kalayan disitaku para juwata merasa ngajuwata para lumanten bayarobaya yen Batara Wisnu anu dimutasi kentisa warga kadunya ngaliwatan rahim ayeuna parantos gelar Raden Narayana. Doh, iya ge. Tugas pangsa dewa yakin pikeun jadi pengaman dunya. Warisan ti Resi Padmanaba. Doh, iya ge. Nyaeta Aji Triwikrama. Leres. Salirana ngagengan gengnya Saperbalasewi. Walah. Sirahna dina mega panonyorot lir surya kemar. Doh, leres. Awak ngagedean. Itu kaya anak. Aduh. Semakong Arcana Maya Pangresa Raka. Agung ulah. Anjir. Eh Akang. Aluh dulu itu sirahna di luhur. Hampir mapakan. Hei. Naon Kang. Tatang kakai dewek mah. Aduh. Ayuna jadi. Wah saluhurun Akang takang. Sahana pun memuncangan anak tatang kakai. Oh Akang. Eta syuku lu itu syuku namun segede gitu. Jebrak. Aing hayangnya hotai nah segede gitu. Mau atuh sadesa pinuh ku waduh. Heula mun ngising. Bener. Sakali sakali ngising teh opat truk kana. Kabina-bina Setiaki. Allah. Aing teh meureun kudu kieu. Kedah diwarah. Nuding tanpa alesan. Sumuhun. Kedah diwarah we jalmi kitu mah pulang. Tuh keur neneangan aing. Lurat leret itu. Aing gede mah nemu ka ciri sia. Leres. Tungkup ku aing. Saeh. Lir jelema
ngalak jangkrik Raden Setiaki dirungkup ku dua kus lengena ye tiwik rama. Narayana, Narayana, aduh, Narayana, mau ngapa tuh? Syok sia, lah yang, ang, Raden Setiaki ditungkup. Dikepel ge mah. Seperti dewek kala jangkrik ning. Dicekal ku Akang. Moal teu ngapeun Akang. Kana ngepel duit lagu teh. Hayang aing ilmu kitu cak duh. Dah dang naon di Akang. Hayang ngagedean awak kitu cak. Oh, ari geus gede. Aing ngulin awak nu ngagedean teh. Naon? Taunana. Ileget teuing eta mah. Aya eta jelema. Kumaha Akang? Tatapa puasa hayang nepi ka ngagangsar bobogaanana kana taneuh. Hayang panjang, hayang nepi kana taneuh. Heeh, ai kitu. Tapa 40 poe dijabah. Dijabah kan? Dijabah nepi ka ngangsar kana taneuh. Naonna atuh ngangsar teh? Ngan lain taeunana nu manjangan. Tapi syukurna nu monokan. Alus mah bemo 3 berarti syukurna teh. Setiaki. Aduh. Cobot, ieu teh di mana, ieu teh eungap kaulah. Bisi aya ilmu kasungkur-sungkur. Pangabisa nu can katalaah aji nu kasingkir-singkir pek telung tik-tiki wari kotek tak ti ayeuna. Geura usik anjeun, eungap, eungap ampun. Wayahna. Bongan lara digawe dewek. Hah? Nepi ka teu bisa nahan hawa nafsu diajar atuh musyawarah. Oh. Budayakeun. Diajar menta tulung. Diajar nanyakeun. Sumohon. Ulah getas harupateun eta getas harupateun teh pagawean iblis teh. Oh. Laras. Ulah ngagugu nafsu. Sok ilmu naon maneh? Ampun, ieu teh Kakang Narayana. Heeh. Ampun, Kang. Aulah leuleus asa jadi kapuk ka ibunan kapas kahujanan. Sumuhun. Ieu teh dina naon? Dina keupeulan aing. Allah. Dina dampa leungeun aing. Ampun. Keukeuh rek nuding ka aing. Aisyah lirat teu rumaos mah. Kumaha atuh kedah kumaha? Heuh tah kitu tanyakeun. Tanyakeun. Ulah wakah kita sarupa teh. Ampun. Ampun malih sumpah sabta pulina jalma. Sabta. Sabta tujuh. Kulina. Lina turunan. Jalma. Jalma araning manusia tujuh paturunan. Leres. Moa ganggu kalayan kaula saja sumujud ka salira. Saja bakti ka salira. Heuk teu naon asa adat digenti. Ulah polontong gede hulu ulah dianggerkeun. Imalan ulah dibawa-bawa ka dieu ngajago teh. Ngarti? Leres. Tah kitu. Heuk. Kalayan kaula janji. Janji naon? Margi saya marah teh teu acan aya pembubaran. Wah, teu acan aya pembubaran panitia. Teu acan. Hayu kitu. Ieu teh masih kene berjalan. Jadi ceuk dina saya marah hukum. Saha nu ngelehkeun kaula eta nu bakal jadi jodohna si Aceuk. Jadi yakin atuh salira panginten anu jadi jodohna pun lanceuk. Wah. Anu tiasa ngelehkeun ka kaula. Kaula saja bakti we ditampi ku salira. Heuh ditarima. Tuh, hampura antuang raka mah. Eungap enggak kaula lesotkeun ieu. Lamun kitu. Oh,
Kempes. Nah peot deh kan. Waduh. Ayak kitu Gusti Batara teh kan. 3 kilo turunan. Dacanya ho Batara rek mah. Oh. Akang. Mungkin. Iya iya jadi pengaman dunia teh budak teh. Bisa jadi kan. Wah, bakal luar biasa ieu budak angon teh mah. Oh, eta teh Satria Piningit. Bisa jadi kan. Kudang Setyaki. Tuh wah. Teh ke geura. Cicing tak bibilu. Sintre krakang. Ampun Kakang Narayana. Walah. Kumaha? Setyaki, Allah. Kakang Arjuna. Kaduhung aya nama mah. Ampun kaulah, ampun. Diajar musyawarah. Leres. Diajar nanyakeun kajadian kumaha? Sumuhun ulah hampang leungeun. Jadi eta teh hartina teh boga rasa ieu aing panggagahna. Boga rasa ieu aing pangjagona cing inget yen di luhur langit aya langit. Sumuhun. Tah kitu geus. Naon kan? Yen di luhur langit aya satelit. Cicing, cek potong pipi luar sih. Ayah langit, beri lagi itu. Timbalan. Nah, saha atuh itu nunya anak pun lanjut. Doh, cobi. Gitu? Leres. Tak. Iya, minta supaya ditinggali ku yayi langsung ulah ku akang. Di situ percantum. Lajeng Raden Narayana nyanak pusaka nyata gamar lopiano gansung kala. Doh. Setel kuraji nyetel na teh ku hate anu suci anu teu kakunaan ku owah gingsir sabab bagja pisan ke jelema anu geus ngabersihkeun hatena qad aplaha man tajaka hate teh eta teh tajaka ge kau Ustaz Ayub tapi benar teh Ustaz Ayub oge singa naon ari akang abdi hayang lalajo Jerman jeung Itali hayang nonton geus tah mah hayang nonton semifinal geus juga ada siaran ulang aya siaran ulang mah di TV 14 ini sok tingali saha nu nyokot tanyakeun carana bersihkeun hate kosongkeun jiwa tanyakeun ka baluweung anjeun. Namun dewek bukan nu kitu jadi dukun nya geuna. Wah genah Kang loba duit atuh. Pasti we meureun aing kadatangan buser. Oh, apa yuyut meureun. Oh, di mana ye teroris ayeuna ye? Ayeuna. Abi hayang nanyakeun ye naha hatena keur dikaler kene atawa geus kidul. Awas ya aya. Dari pikirnya nih dari sang saya kini saya rasa oke. Sok mau berita goreng kayak itu. Tingali saha nu sabenerna nu nyokot Setia Boma. Tubuh. Wah. Saha? Geuning ieu teh jurig anu nyiliwuri setan sumarang mah kelong neuweu. Anu malih warni ngajadikeun salira. Ta geuning. Nya pihak katilu cik abdi oge. Masalah deui. Waduh. Hapunten Kakang Narayana, hapunten tuh. Tanyakeun di mana eureun? Cing. Tinggal kulan. Walau gening itu pun lansik tina jadi udang-udang. Amuing. Ku siluman silemin. Dimana? Caket gening di dia. Urang dagoan di dia. Dah. Kan?
Naon? Tiasa ditamut ku abdi. Geus. Para-para sia. Jang naon ari akang atuh? Hayang nyaho ke minggu hareup sabaraha bijina. Hayang apa kaluar Singapura? Jadi dia aja ahli ngitung. Sewok. Ya. Yakin eta bakal ka dieu? Bakal ka dieu? Sewoknya beulah wae. Taena urang atur strategi. Ya. Yayi paling ditu, Arjuna paling kaler, Akang di dieu. Abdi balik mun bisa pamaneh mah. Puas. Ah, geus teu butuhkeun. Bantuan sararea pot. Saya. Awewe eta lompat ka dieu pasti. Saya. Geun, urang sedot ku kaula supaya ka dieu lompatna. Sumuhun. Saya. Urang make aji panggupan rasa. Wah. Budak keneh elmu geus luhur gitu. Oh, Kang. Bener. Ieu. Naon ieu budak ieu? Pipamingpineun budak teh jigana. Mudah-mudahan ye acuh ah. Heeh. Aya pamuntangan urang. Mudah-mudahan ya budak teh pigenuteun euy. Pi sukseseun deui pigenuteun. Siapkeun aja. Bara. Awas ye keur urang-urang jurig ye. Simalah simalah. Jadi. Pasang panah pusaka. Unyuk sumangga. Siapkeun pot. Lah. Panah Gunewa siapkan. Mangga. Dewi Setia Boma. Duh. Sampeana parantos. Bararet balas kakoetan ku cucuk-cucuk anu aya di leuweung. Lulumpatan dikepung wakul buaya mangap. Ku denawa-denawa. Tulungan. Tulungan. Kang Narayana. Aduh, sok sieun anu atos-atos asli ieu mah asli. Asli kulang. Ya. Sareng Yayi Arjuna ka dieu. Astra Jingga Dawala Semar. Tuang Rayi Setiaki aya paling kidul. Tobat Gusti nu Maha Agung. Ampun Kakang Narayana semah kapihatur. Nuhun geulis. Nuhun. Nasib kaula dugi kaki kaula nun diudag-udag dan nawa. Saha nu nyampeur ka itu? Eta denawa mangrupikeun salira. Upaingan atuh. Oh. Upaingan atuh. Mitnah tamang kelup teh. Tapi rada mah kaula nun tulungan. Mangga ka itu, lebat ka itu. Lebat bae. Pot, kan? Bawa ka Kakang Semar, ka bapa maneh, cenah nyumput itu. Kang. Wah. Naon Kang Jo? Bapak teh ya coner. Ah, banyak kolot teh. Hayo nyai. Naon ieu ngomong teh? Turi japar lar le sia pilat dapat aja bujur aja si Setia Boma. Oh, neangan Setia Boma telah pelat lo boleh kah? Sumiri.
Eta teh bebene pamepes hati beberi haru geus maneh kaula telap lah lo lepen aja kau lilah hati kilowat lah kau what aduh tobat tobat bahasa nanahaon teh aduh kat Arjuna. Doh, iya inge. Barang ningali cing kalu kaluliwedna denawa-denawa dina runggun. Sumohon. Urang ajar. Doh, laras ulah. Ora hana hingkang bakal mutusaken jiwa raganira kejaba hingsun. Hei, denawa. Doh, susulumputan kurang ajar. Wow. Dina hiji panah bakal datang puluhan panah. Hiji oge moa aya anu misleuk. Bakal kena rasa kesulitan. Mitnah kalanceuk kaula. Sumohon pulang. Nepi ka dibelaan dordar antara dulu jeung baraya. Rasa kudus. Manusia secara rakti kututut. Eh, di ini tapi kak ayo nanti saya dengan tutut tutut. Purukan aja ker. Aduh, ya cekai ngoge tutut. Alah dulu pojok. Ayahnya. Kurang ajar lesotkeun modar eta kulan aduh geura minta pati bayar pati hutang wirang dibayar wirang. Doh, iya ge. Mangkeluk nanahaon jeung ti mana ieu teh? Laras. Maling ongkoh mitnah ongkoh. Sumohon.
Eta dua denawa disapatkeun awakna ku Allah. Sae kulan Raden Narayana nyanak pusaka Cakrawdaksana. Duh, iya nggih. Dua senopati. Duh, iya nggih. Sakaligus dipentang ti hareup tamat ka tukang dua nana barulah jadi opat. Daras. Atuh leungit tanpa leuwih hilang tanpa kerana tina opat ieu jangan jangelek jadi ngajerehem jadi kuda. Walah iya ge. Kuda opat warnana putih kuning abang ireng. Sumur. Kuda tepi ka muter gitu muih itu lalumpatan. Mun barulus tepi ka mara rontok kitu dulu. Tepi ka barulus kuda urang. Kuda barontok ge. Beureum bodas koneng hideung. Nya opat warna akang. Opat warna kuda nepi ka waduh. Aya aing ngimpi naon ieu teh? Oh, aya kaajaiban kieu. Aya kaajaiban kieu ieu di leuweung ieu. Raden Narayana. Ieu budak pinaoneun ye? Duka teuing pipejabateun. Alah. Teu kudu iklan manehna mah teu kudu nyeun baligo. Teu. Geus ku kitu ge katawa. Ku kitu oge geus ah nya eta ieu mah figur. Figur nu dipercaya ku rakyat mah ieu mah. Heeh, eta kitu figur kan. Kudu katempuh lah gawena nu nya. Salah tah juga. Rakyat butuh bukti teh kitu. Oh, butuh kenyataan teh. Teu butuh janji le. Dina kajadian kitu. Duh, aya anu jigrah-jigrah Raja Jangkung Gede Simardada. Duh. Setia boma pahlawan kaula gugur kabeh. Heug teu nanaon korban sakitu asa nyai aya di sakigireun akang no. Pecah jalan ke bibu meser kupati kebon. Cikurai, gunung Cikurai, tempat di spot.
dasar bupati abonan bapak jeng bapak miwasu pulang upat ka amang dinan meureun ieu takdir kitu rupina aing ngajodo ka manehna tapi parendene kitu genteng-genteng ulah poto oh ulah pono karepan ulah sanajan hapa ge ranggeuyan sumuhun moal moal putus harepan aing hayang ngahiji dah kumaha carana Dewi Setia Boma da tetep itina itungan teh aing teh kudu babarengan jeung manehna. Oh kitu kula. Sanajan nu gencang. Ihtiaran we kula. Ilmu naon ye? Keur melet manehna supaya daekeun. Alah. Bejana tukang jenglong bisaeun. Laras kabatur mah sae teteh. Nyata kabatur mah mati teteh. Mati ka komo ka urang Wanayasa mah sok. Penasti kersah yang tumampara. Duh, iya ge. Raden Narayana ningali aya nu ngajegir di payuneunana. Sumuhun. Rekat sakra dikaluarkeun. Duh, hingga ngablesat tina pananganana. Inggih. Ieu denawa Raja Jenggalamanik. Katiir ti korona. Daras. Nanging aya kaajaiban aneh. Ieu buta anu sakieu gedena teh leungit tanpa leuwih ilang tanpa kerana. Wah, nya eta jadi hiji mahkota kerajaan negara. Duh, eta. Langsung diangek ku Raden Narayana. Ngadak-ngadak aya sora tan katinggalan. Walah, Raden Narayana Kresna. Ieu pangjajab ti para juwata marasa ngajuwata para lumanten bayarobaya. Sumuhun. Sabenerna eta karaton Jenggalamanik teh nya eta karaton anjeun anu aya di sawarga nya eta anu aya di utara segara. Beres. Karaton Kawisnuan Jenggalamanik. Engke bakal kabuka. Leres. Yen eta teh karaton anjeun keneh anu aya di sawarga. Eta teh kulang mahkota geura pake ku anjeun. Anjeun tugas maha tunggal pikeun ngarengsekeun pacogregan alam raya. Walah, Kresna. Kresna ngabatara. Dina resepsi anjeun pindah tina alam lalagasan kana alam rimitan ka Dewi Setia Boma. Sumuhun. Pek geura pake tempat eta karaton. Gera ondang sajumlah para pinisepuh dulur baraya jeung sajabana. Laras. Anjeun pindah tina alam lalagasan kana alam rimitan teh bari sakalian diistrenan. Anjeun teh hiji batara. Nyeta tugas maha tunggal Wisnu anu gelar di jagat raya pawayangan. Duh. Sabab ieu kahareup bakanying hareupan anu rumit
anu baka hese kaungkulanana kajaba anjen anu kudu jadi pelopor. Hiji Batara anu ngaran Kresna. Daris. Wilujeng Kresna, wilujeng berjuang. Wilujeng Kresna, wilujeng narima rupa cocoba. Sumohon. Anjen cing sobar jeng tawaka. Dah. Bra miang, bra bajuang, cak. Yang akan luar biasa keanehan. Aduh keajaiban, keajaiban dekan di dia. Itu meureun anu disebut bedil karantaka teh cing belesat kawang-awang cing baru dinyai. Sumohon kula. Ngabagiakeun. Bedil kemang api cing beledug ti sawarga. Laras. Ngawilujengkeun agan geuning salira teh. Trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusan. Anu mawi kula. Tangtosna oge kuda anu opate eta tutunggangan salira. Kanggo tutunggangan Gusti eta. Saur pun bapa mah eta teh kuda anu opate nya eta anu opat rupina beureum bodas koneng hideung karetana parantos aya di Karaton Jenggalamanik. Sumuhun. Salira teh geuningan nya budak angon teh. Aduh satria pining. Satria piningit anu diarep-arep ku para pini sepuh anu keur nyumput buni di nu caang negrak bari teu ka tembong. Eta jalmina ngarep-ngarep hiji manusia anu bakal tiasa nungtun kana jalan kasampurnaan. Sumohon. Ngarep-ngarep manusia anu bakal mawa kabagjaan keur ka nagara jeung ka bangsana. Ayeuna mah geuning paralsu keneh masih keneh caricing dina sinetron. Mudah-mudahan bae agan anu bakal ngalalakon emang Astra Jingga titu maritis ngiring restu atuh teu kantun dina ngalihna tina alam lalagasan kana alam rimitan. Mudah-mudahan cing jadi conto kangge balarea dina rumah tangga. Amin amin. Atuh si Neng putrina bapa Suminta kali ibu laras. Nio, ibu Nio. Nyaeta Neng Acih kacep Adi kasenadi. Mudah-mudahan bae dina ngeuning rumah tangga na runtut raut sauyunan sageges sapihanean ngamilik rezeki nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore. Amin. Cing kaungan turunan anu saroleh tur salihah. Amin. Tilas karugelanana yeuh nu kaungan maksad cing kagentos anu melipat ganda. Amin. Digentos ku rahmat pitulung Allah. Salamet anu nonton, salamet nu ditonton. Sakali salamet tetep salamet ieu lalampahan urang cekapkeun duit ka dieu kemang tinetik sinibaran sari tutup lawang sigotaka.